Lieur kieu belajar sorangan mah. Hai. Belajar. Belajar naon di kitu-kitu hungkul. Maca. Atuh baca mah teuneun bukuna tingalian. Lu tinggal itu di kitu-kitu hungkul. Ngarti teu? Henteu. Ari Kevin. Sakola teh pan ku bapak jadi sakolahkeun teh sangkan pinter jang. Ayeuna coba gara-gara corona Kevin teu sakola jadina kumaha? Cenah ku guru sina belajar online naon? Arti teu online? Henteu. Antu ngarti wae Kevin mah euy aing mah euy bapak teh kumaha bapak ge teu ngarti atuh. Coba ieu bekerjalah dengan cara berkelompok. Gua kelompok tuh Henteu. sorangan. Heeh. Nyawatir aing boga budak teh keur make kasep kieu nih glowing. Aing mah teu boga balad aing mah. Bae geus ku bapak yeuh. Aing gara-gara corona emang jadi hese aing mah belajar teh jadi segala aing ngelulieur. Geus pokona kieu. Bapak geus neang guru les. Kevin diajar sing bener. Guru lesna pokona mah pinter ke Kevin diajar ku eta nya. Kayak online bapak mah teu ngarti lah. Pokona mah pokona guru lesna ke ngabejaan ka Kevin. Ya, yang aing nih. Wis, coba anak bapak mah pangkasep. Waalaikumsalam. Ieu berangkat teh Kevin. Oh iya guru lesnya. Guru les. Ieu guru lesna. Salim heula. Yuk. Liur Pak euy. Kunaon tah? Heuh ieu budak teh ayeuna mah jadi sering ngahulang we budak teh. Kunaon kesurupan? Teuing bugo. Tingali kuat. Ieu teh tara ulin keluar ieu teh. Jadi rada glowing kieu teh. Asal namanya rada kitulah pokona mah. Nya kitu we pokona mah. Teu katingali mun ulin teh pokona mah. Ayeuna mah rada mending teh sakieu teh cicing wae di imah. Da gara-gara corona teh apana sakola ditutup. Iya, Pak. Itu abdi geus ada Pak. Ai bapak meureun ngajar kumaha? Ya, anya ge online, Pak. Online. We kieu mun aya panggilan-panggilan gitu. Oh, panggilan ieu ngajar di imah itu. Lain. Naon? Dari sumur. Isi bapak mah. Tuh itu, Pak. Kami teh keur lieur ieu teh. Tingali budak jadi nate sing huleng kitu da teu ngarti diajar sorangan mah. Ku amang apan teu bisa amang ge ngajarkeun. Sakola bodoh baheula ge amang. Sakola nepi ka gerbang baheula. Terus ke mana? Ngelem. Sorry, maneh pung diturutan eta mah. Jadi kumaha eta online gitu teh gara-gara corona kunaon jadi online gitu sih teu ngarti. Ya, kumaha deui da ku corona teh menanda ulah pada deket teh. Urang padeukeut teh naon? Kayak sakeluarga. Oh, gitu. Tapi dah lieur atuh aing mah coba jadi nate jadi kolot nu lieur kieu teh. Sok, yakin lain amang hungkul. Pasti lah lieur kabeh oge tungtung nama. Tapi tuh cek si Kevin oge. Kevin mah tuh da anak kesayangan abang atuh. Nih ganteng kieu. Nya Pin. Jadi kumaha eta teh sistemna? Ya ayeuna mah belajar sareng abdi heula. Terus di rumah tiap 2 minggu sekali. Kayak tugas-tugas gitu. Nya pasti. Oh, pasti tugas. Tugas naon wae? Tugas cuci piring. Nyemen. Nembok. Atuh anak aing teu kudu sakola. Kitu mah teu kudu sakola. Anak aing keluar jadi kuli bangunan gitu cara namanya. Atuh mah nya ganteng ge mah pantasna jadi model. Atuh si Kevin mah model naon? Model naon? Sabun klorofil. Sabun pokoknya mah ajarkeun sing pinter ieu anak amangnya si Kevin pokoknya mah hayang jadi presiden itu cita-cita nama ngagantikeun Saddam Hussein cenah. Saddam Hussein teh saha? Aritamanya Pin nya ieu teh cita-cita nama mulia Pak. Hayang ka Palestina cita-cita nama ieu teh hayang Syahid cenah. Budak
tong seuri bapak mah seuri pokoknya namanya ajarkeun lah sing bener nya ya online teh kitu meakeun pulsa Misalnya pasti. kuota coba kamari gitu ngarti meuli pulsa ka konter teu diberean coba da teu mayar teu mawa duit seuri jadi meuli pulsa kuota naon kuota lah kitu tengah ngarti anu mah cenah jeung HP kitu tah ningali belajar teh pusing amang ge lieur amang makan pagawean di balong di sawah lieur boro-boro nguruskeun budak Ya ayeuna mah budak mah di abdi we nya. canda ka ditu ka bumi Urang gitu urang tadi. suka teh dicanda ka mun dicanda ka bumi heg wae geus lieur pokona mah di imah oge meakeun sangu jadi teh aing tara dahar tungtung nama kamari oge lieur beak pokona mah segala rupa ieu gara-gara budak hiji ya ampun jadi mata lieur wae aing mah pindah sekolah teh atuh ke Australia lah naik ke Australia yang kanguru oh. Jeung koala kalau lieur pokoknya apa lah ya gitulah solusi nama pokoknya mah diajar sing pinter anu percaya ka abdi we. Hah? Budakna diajar. Heeh lah Ya we. aing percaya ting ka maneh musyrik aing mah aing percaya mah ka Allah seteh nya pin diajar jeung si bapak ieu sangaranna bapak tanya bapak ngamina saha Cengli. bapak Cengli weh coba halus ngaranna ge nya diajar salim lah ke bapak butuh duit teu halus teu butuh duit halus butuhna kasih sayangnya nu kieu Pak nitipnya apa nya Ya, siap. mana abdi euy ka dede kudu geus bodas budak awas ya gitu Siap. nya diajar jang nya Ya. sing pinter sok Jadi kieu tos ayeuna nu kieu perhatikan kembali gambar seri di depan apa yang dilakukan salah satu teman Udin sehingga ia jatuh sakit. Ini wah dak bisa enak terus bisa. bisa jang Encan. nu mana nu bener kan bisa Encan. wah tong begitu pak budak orang kan geus mayar urang mah nya can bisa keneh Bisa tadi mah coba mana sok contohna Nah, perhatikan kembali gambar seri Di di depan. Apa yang dilakukan salah satu teman Udin sehingga ia jatuh sakit. wow si Udin Itu. tadi kumaha bisa tuh wow si Udin Udin ya. si Udin mau uhan kasih Kevin Itu apa nih? nggak salah berarti kumaha meh pertanyaan kasih Udin lagi tuh wauheun rek pinter kumaha anak dewek sok atuh neangan atuh boga babaturan teh si Suhendar tayangan ayo wan Suhendar Perhatikan kembali gambar seri di depan. Apa yang dilakukan salah satu mau bisa teman si mau bisa memperhatikan wow kurang perhatian sih jadi mau bisa merhatikan bisa tuh Itu. ngantu wae sia kudu kumaha atuh aing belajarna coba ayo bercerita aturan sebelum makan segala rupa coba orang tayangan atuh panu bener kumaha sok coba contoh aturan sebelum makan. Salah satu ciri makhluk hidup adalah tumbuh. Tuh. Untuk bertumbuh makhluk hidup perlu makanan dan air. oh gitu menurutnya makanan naon wae seblak menang gitu Yang sebelah kan makanan. oh menang Asal fisik we. ulah kesik ada sih mah osok kan kesik teh osok sok di bulan aslinya an Berarti lain jelema. lain sih mah baheulana teh jenglot sorry di mana mas aduh aing mah aduh me gancang pinter aing mah kumaha lah me gancang pinter me teu olok biaya itu dan meakeun biaya tuh kos kieu teh online segala rupa kuota coba amang mah pusing gara-gara corona kieu teh belajar teh jadi kumaha nya Adik sok bingung pak, sok mere materi-materi budaknya teu ngarti gitu. eta biasana solusina kumaha tuh Ya kayak mah nya ulah bere materi atuh sebasa kali-kali mah mere sembako. kali-kali mah Tuh kan. lebih butuh daripada bere materi kos kali itu Tapi sekolah pak. oh sekolah na tuh tara rutup aya nama sekolah teh ampun aing isong tong kemana wae ngali fokus ka dieu teh diajar aing mah
buku gambar coba gambarna kos kieu tingali coba tingali lope lalaki teh aing mah nih gagah na bapak teh ngaranan Kevin teh meh gagah atuh gambar orang tua tuh gambarna oh geus ena mah indungna dan ngarti mah indungna kayak orang goron indungna si mama sia sok dicarekan ku indungna mah Agar budak teh tos pintar. Di mana pinterna aing mah. Pintar mah capek ya. Gawe pamajikan ge coba. Kumaha? Ayeuna. Abah, Tidak saucan. abah mah embung budak pinter teh. Minimal kasep we lah. Minimal kasep we lah. Si Abah teh ketemu ningis kasep kieu. Can Iya can mirip saya. Ata ieu. Ata. Yang satu teraskeun ya, mama bade ibak heula. Bareng. Iya. Nya budak. Maksudna dianturkeun ku abah. Jadi pinter Sing awas pinter. kamu itu. Itu bener. Galak aing boga pamajikan teh. Pak abdi ngiringnya Pak. Ya sok atuh. Sok. Oh goblok. Atuh lah. Suri Kevin Inungsia. Aduh, ampun. Kitu indung nama. Da apanan digawe teu nyaho perkembangan budak teh. Jangkungna geus sabaraha teu nyahoeun. Awak meakeun sangu teu nyahoeun indung nama da digawe we. Gawe jeung gawe pusing. Da urang ngamerhatikeun unggal poe atuh. Aing mah nyaho perkembanganana nyapinnya. Tungkul buka solusi atuh Pak lu gancang pinter ngiluan naon gitu sugan akademi naon militer sugan nya sina katembak sekali awak iletik jadi kami lihat ditembak bae itu lucu bae nya syahid ke Palestina kumaha atuh aya solusi naon sugan ya enak nuruti protokol we kan online ya online enak gitu tapi kan amang mah teu ngarti atuh da sieu mah si teh budak teh kasep menurut urang mah mana jakana teu nurut ini bukan ada hukul jadi we kieu yang geus atuh sakola teh pindah we atuh lah anu abuka di mana aya teh sakola nu buka 24 jam ya gede 24 jam we gancang pintar sekolah teh 6 bulaneun sugan aya apa pejaten tuh 24 jam jajan we pagaweanana ge nyaho di eta tah di minimarket teh jajan wae dog naga nu hareupeun kasir nyaho dog naga eta teh musingkeun kabeukinan kos kitu aneh atuh jajan teh pusing Pak lah meakeun dahar meakeun sangu pinter henteu belak nu aya mungkin kieu Pak kan di sekeliling rumah kan ada anak-anak juga kan teman-temannya tuh kadenge ngomongna bapak sing tarik atuh abi mah dabongnya teman-temannya kan ada banyak kan udah sambil kerja kelompok aja gitu ada sih mah unu maturan sih mah unu daikeun maturan sok colak-colak bujur kalau aing buka budak teh unik aing malah nama budak ge atuh kalakuan teh sing bener jadi aya nu maturan minimal bapak ada meureun bapak amang mah henteu tidak nu maturan atuh maneh teh minimal bodoh ge aya baturna atuh teh batur bodoh gitu aja aku yang amang kita baturna ka rumah gitu baturna saha atuna lah aing mah udah kolotna ge masing-masing sarua Mang Somad anakna lieur sarua cenah aing bingung kumaha ngajarkeun budak teu bareng gitu nu bareng teh nu bodoh jeung nu bodoh ngahiji rek kumaha pinterna hijikeun banyak nu pinter atuh aya teh nu pinterna wah di kampung mah kabeh bodoh kumaha cenah termasuk aing bodoh panan tak amang teh ya Allah ieu mah nya pisan sabenerna mah si Kevin teh ampun ieu teh jangnya hayang nama ieu teh jadi ya minimal jadi chef lah
minimal jadi chef atunya. Chef teh nu tukang masak teh atau chef Sunandar sebenarnya. Tapi udah hese atulah. Jangan budak Misalnya online gitu, jang ya taroskeun ka guruna, Bu, Pak, ieu teu ngartos kumaha carana, kayak dituntun pan ku guruna. main game wae atuh dah. Nah, ulah main game wae. Bare HP pakai main game ayeuna mah. Ya kuota teh para rugu. Ya, beak pakai main game, Sing pinter. Belajar online tak aya, beak kotana. Nah ayeuna mah. Pokokna mah geus ayeuna mah. Kamang geus lumayan ngarti lah online ngariweuhkeun corona ampun. Ini masih Pak, ka guruna misalnya budakna teu ngarti. Di chat deui di Chat gimana? Di chat. Bejaan Maksudnya di guruna. bejaan gitu guruna. Supaya ieu teh hese lah gitunya. Heeh. Pinter budak teh. Yang geus enak mah kayak rutin ya jeung Pacengli. Heeh, diajar jeung Pacengli. Tapi kapinter da amang mah riweuh atuh da nguruskeun kebon, nya nguruskeun lauk segala rupa indungna riweuh digawe. Bapak sing ngarti pokona namanya rutin Adi adi. Pak ya. Heeh. Abdi pamit Ya, aya ngajar di kampung sebelah. Kampungna sebelah gitu. Sebelah. Sepotong. Kampung Sapotong. Ya, nuhun pisan ya abdi nya di Bantosan. Pokona omat rutin ka dieu nya. Pak. Dua poe Kamisnya malam Jumat. Tenan naon lah sok rek enggak poe ge wae terserah. Ya, Pak. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, sing pinter. Saya mau balik ngaji. Ngaji tenan. Bawa itu. Bae tenan di desa sana mah lah. Kayak itu kayak ku bapak di beresan. Ngaji, Jang.